Ini elang, saya mau ulang maklum bahwa bila mana iza zukiro ilang yang dulu ala syidat ilo intina mal pati-pati dicari oskin lapat ilang iwalti didinya nundukkan karena penting anna taubata tarkuz zambi bahwa sanyana taubat ngemutkan istilah tantosnya adalah ninggal dosa. Hari secara lugotnya taubate masdar dina taba ya tubuh taubatan. Hartosna balik. Asal tina suci jadi suci deui, asal ti Allah balik di ka Allah. Jadi balik tina fitrah bersih karena bersih deui. Anu nya salaresna gitu. Upami numutkeun bahasa Imam Al-Qailah, upami berbicara soal taubat ada disebutkeun taubatul inabah, ada disebutkeun taubatul istijabah. Ai taubat inabah mah balik ka Allah. Menta panampura ka Allah karana sieun ku siksa Allah. Ari taubatul istijabah adalah tobat karana era ku ayana pamerekna ti Allah. Ibadah kurang, dosa badan, tapi Allah teureun mere nikmat. Disebutkeun anan mungkin Imam atau ilah, disebutkeun taubatul istijabah seperti tobatna para nabi. Para nabi sok tobat, tapi daya dosa. Nabi Allah Adam anjeuna teu dosa, Nabi Adam teh daya nabi mah teu anu dosa. Eta geus dina Al-Qur'an wa asal Adam rabbahu. Nabi Adam atosna asok dirinya nya hartosna khilaful awala. Nah, tapi anjeunna tetap rumasa karena dosa. Nah, tapi ka anjeunna teu liren-liren istighfar nyuhunkeun pangampura ka Allah numutkeun sebagian riwayat mah dari ratusan tahun. Satu riwayat mah dari nyebatkeun 300 tahun jeung nya. Tapi Adam teh istighfarna Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nah dosa teh dosa, ngan anjeunna rumasa kana dosa. Tah disebutna kitu mah talabu istijabah atawa nabi tobatul istijabah Kangjing Rasul oge anjeunna sok nya taubat tubu ila Allah fa idza tubu kulayawmin mi'atamah. Kaulah sok tobat, kalau terkurang satu sekali utara dosa tetek tinggai urang. Ya tadi sebatkan kan gitu mah bangsa anu kitu mah disebutna taubatul istijabah ngeun istilah Imam Al-Qailah. Ai urang mah taubatul inabah. Ya. Ditobat teh karena sieun waena siksa. Lah Nabi Allah Adam gitu nya saparantosna anjeunna. Nampi timbalan di Allah karena tobatna diterima gitu. Dizarahan ku malaikat Jibril sareng malaikat Mikail. Wayana geus meunang pangampura ti Allah. Dongkal. Bahasa di urang mah tahniah gitu nya. Ya tahniah wayana Nabi Adam kengeng nya pangampura ti Allah. Anu ngaliwatan istibar nu sakitu lami. Nya Nabi Adam tetap sanaos bari kengeng panampian tobat ti Allah. Anjeunna nya ngaroskeun tetep asa dosa wae tapi ka anjeunna nyarios ka malaikat Jibril, Jibril sabada Allah narima kana tobat kaula cing kumaha kedudukan kaula. Kitu nya malaikat Jibril unjukkan ka Allah kumaha saartosna ieu Nabi Adam ditampi ku Gusti tobatna kumaha ieu na ieu kedudukan Nabi Adam.
Nyapi dawa Allah, maka kami sekalipun Adam tobat, kami diterima tobat naku kami, maka kami tetap rek ngawariskeun kakak turunan Adam kaji ataam wan naso berasa ribu. Tegasna diturunkeun ka dunia gitu. Anu padahal memang turunan ka dunia ku sabab kitu. Anu kadua, kami janji kakak turunan keturunan Adam salagina minta pangampura ka kami, maka kami rek ngampura. Nya iblis nya janji wa izzatika wa jalalika la uwiyannahum ajmain. Kalawan kagagahan jeung kaagungan Gusti abdi janji katurunan Adam rek dinacokkeun ku abdi kabeh. Nya ila ibadah kal mukhlasin. Allah sumpah deui wa izzati wa jalali la anfirna lahu madamu istagfaruni. Mun anjeun sumpah ka kami rek ngacokeun maka kami ge sumpah kana ka agungan kami bahwa kami rek ngampura ka jalma anu istighfar ka kami. Gitu. Tah ieu panjenengan dina ieu bab nya upami diperpanjang kalintah pisan bawasna dina ieu bab Imam Ghazali saolah nyarioskeun nya dosa-dosa anu jadi bahan taubat. Anna taubata tarku zambi wala yumkinu tarku syai ila ba'da ma'rifati. Teu mungkin ninggalkeun kana satu perkara. Iwati kudu ngaliwatan heula sabada mengetahui kana eta perkara. Dosa adalah perkara. Teu mungkin jalma bisa ninggalkeun dosa lamun tanpa nyaho eta dosa. Urang kudu nyaho eta teh orang bisa dipacok orang. Urang nyaho kudu nyaho eta teh meong bisa dihakam meong. Lain kudu nyorang dosa, ngan tapi kudu nyaho eta teh dosa. Sebab rata-rata najal membegawe dosa teh di antaranna teu nyaho eta teh dosa. Gitu. Tah jadi ieu dicarioskeun bagi kan aya dosa teh aya di ibadah anu dikiparatan ku ibadah lain. Kakiparatan ku salat, kakiparatan ku haji, bahkan aya dosa kakiparatan ku kesang, ku sabab usaha. Bahkan ayah dosa kaki paratan ku ngaji ayeuna gitu nya jarupa-rupa jadinya mah panitan hak Allah yang tapi ayah dosa-dosa anu wajib anu mesti kena ditaubatan. Nah wa iza kanat ataubatu wajibatan bila mana keayaan taubat adalah wajib kana ma layat al-sawlu ila bihi wajiban. Maka naon perkara anu moal tepi jalma kana eta tobat iwati kudu ngaliwatan eta perkara maka eta perkara teh hukumna wajib. Mimba bima layat timur wajib illa bihi bahwa wajib. Barang menyampurnakeun kana kewajiban maka hukumna eta barang da dalam wajib. Jadi samemeh nya lebih jauh kana nyaritakeun tobat di dieu moalik kersa Imam Ghazali nyaritakeun lah dosa-dosa heula kitu. Bagi upami teu apa karena jadi ada dosa sya'am abah alim te alim mata zaman nyorang karena dosa. Lagi kan dina waktu turun ayat dia nya turun waktu. Wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillah ghafurur rahim. Gitu. Waktu turun ayat eta iblis ngajerit. Iblis ngajerit, ditebika di deundeuk anak buah-buahna aya naon ye juragan. Ya ayat turun ayat ke Muhammad bahwa lamun jalma dolim kana diri dosa maka Allah rek ngampura asalta jalma lah secara jelas nama asalta jalma nya minta pangampura ka Allah. Wama ya'mal su'an jalma mige goreng oh ya zlim nafsahu atawa dolim kana diri sumaya zlim nafsahu nya supaya stabilillah tuluy manehna istighfar ka Allah ya jadilah ghafurur rahim maka kapanih manehna Allah pahampuraan. Tapayana kitu urang usahakeun ieu keturunan Adam dosakeun ku urang sarea bari ulah rumasa kana dosa eta nu paling bahaya. Nah, dan kusabab kitu nya di dieu disanamkeun wa iza kanat atau batu wajibatan kana malaya tasawwilahi illa bi wajibat. Bila mana tobat adalah wajib, maka perkara menepikeun kana tobat oge adalah wajib. Pamaripatul zunub idzan wajibatun, maka mengetahui kana dosa-dosa ieu kudu wajib, mana anu disebutkeun dosa mana anu teu. Wa dzambu ibaratun an kulli ma huwa mukhalifun. Ari dzambu istilah basa diurang dosa lah.
itu ayah nyebutin zanbu tehnya tina zana patos nama jadi tuntutan buntut itu sebab jadi tuntutan jadi siksa. Ariza aizanbu dosa adalah satu istilah satu terminologi ibarat tina saantero barang nunyulayaan karena perintah Allah baik dina ninggal maupun dina migawe naon barang nunyulayaan karena perintah Allah dina ninggal mana Allah perintah sholat tuh itu teh ninggal antara pilihan yang dipilampah Allah nyaram anu dipilampah tuh udah taeta wa tafsilu zalika perincian daripada barang anu nyulayaan karena perintah Allah yasdan isyarat taklifat min awal ya ila akhirnya maka ia bisa nimbulkan karena penjelasan taklif taklif di awal ketika akhir aduh cik baca di ulama lompat teribu dicari taklif walaysa zalika min gorbina hal ia lain tujuan ayun tujuan kaula ayuna walakina nusyir ila manjamiha tapi kaula dina waktu ayuna sorry mak gua zali nyaritakan karena ringkes nabae karena simbol-simbol nabae karena global nabae jenya kesimpulan-kesimpulan bagian-bagian dosa wallahu mu'afif li sawabi rahmati bayang aksami zunubi inopat ya sifatil amin. Dina ya bab bari nyereskeun bagian-bagian dosa dinisbatkeun kana sifatna abdi hati nama cek urang bari nyarioskeun dina ieu bab asal nu asal jalma dosa. Itu asal nu asal jalma dosa. Ikhlas. Di mana mimitina ieu jalma teh ketika jadi dosa itu nih. Nya ikhlas annalil insan. Saenyana pikeun jalma inga bogaan sifat-sifat jeung akhlak-akhlak kafirotan. Anu seueur alama urifa syahru fi kitab ajaibil qalbi wa mawailihi sesuai sanad anu geus kamaklum penjelasanana dina kitab ajaibul qalbi wa mawailihi di dina anu tipayun di bab tipayun aya kitab ajaibul qalbi wa mawailihi dinya Imam Ghazali ngajelaskeun karena sumber akhlak-akhlak jelema jeung sifat-sifat jelema anu ketika timbul jadi dosa tadi. Walakin tan hasilu mata waktu zuhur di arba'i sifat. Nah tapi bisa tersimpul, ya, bisa karingkas menyebarna dosa-dosa tidak pribadi jelema asal mu asal menyebar dosa ia tidak opat perkara asal. Kaiji sifat rububiyah. Ayah ngarebutan sifat kepangeranan dia tak. Jadi sifat rububiyah. Lui direbut ku eta jalma. Kadua sifat bahinian, sifat kehewanan. Katilu sifat kadua sifat syaitania, sifat kasetanan gitu, sifat bangsa setan. Anuka opat sifat bahinian, sifat kehewanan. Anuka opat sifat samunia, sifat satu dalam. Berarti kan di jalma teh makhluk anu kumplit, ya. Satu Madinah patul mu'in didai anah di awal gitu. Naon panah kanjing Rasul diutus. Lalu diutus ke muka bumi ieu pikeun ngaberesan. Nya kuatul godobia, kuatul akliya, kuatul hayawania. Sebab jelema adalah makhluk. Satu Madinah surat wati misalnya mungkin. Itu jelema teh lakon kolak nanti misalnya piasa yang takwi. Jadi di damel makhluk anu paling utama urang maka nyaho kana kautamaan jelema mana mangi di jelema teh aya sifat sifat kamalaikatan akal lah aya sifat mana syaitonia sifat kasetanan gitu sifat setan bangsa iblis anu innal amarata la amarat innan nafsa la amaratu bisu anu katul aya sifat hayawania. Di jelema mah kumpul. Lamun setan mah geus we setan. Lamun malaikat geus malaikat. Lamun misalkeun jadi jelema ayeuna urang misalkeun nya aya sifat godobia itu sifat setan. Sifat tulah hayawaniah mana? Nya hayang mamna misalkeun atawa zina na gitu sifat hayawaniah. Tah upami sifat malaikat adalah akal. Jadi beresan tah ieu jelema ya nya sumber dosa itu sebab opat sifat anu teu bisa anu berkaitan ajeung nafsu berkaitan ajeung nafsu wa zalika
mana ieu sumber dosa nya tina opat ieu margina li anna tina tal insan margina taneuh anu jadi bahan jelema min akhlatin muhtalifah daripada campuran-campuran taneuh anu berbeda-beda margina mungkin satu riwayatnya kan kieu Nabiullah Adam sekalipun nya ieu aya nyebatkeun ti sahih lah gitu hadisna nya aya nu nyebatkeun bahwa Nabi Adam didamelna ku Allah Taala gitu ngalangkungan tangan malaikat Jibril pertama kali malah upami diperpanjang kalintang pisan mawasna aya nu nyebatkeun ieu taneuh Nabi Adam didamel bentuk Nabi Adam waktu harita tina taneuh anu berbeda-beda tina 17 bumi. Aya nyebatkeun mastakana tina pelepah Ka'bah macem-macem lah di larasan eta. Panjang kacida gitu pami diperbahas soal eta. Nya tina akhlak mukhtalifah, tina bahan-bahan anu berbeda-beda. Balah geuning nyebutkeun satu riwayat ieu nya. Abdi teu moal nyarioskeun masalah soheh atana picik urang mah dasar masalah hadis soheh atana pinteu nangan anu jadi jelasna Imam Qurtubi yang nemukeun. Imam Qurtubi yang nemukeun ieu bahwa si sebagian riwayat ieu sebagian riwayat nya upami diperbahas kalintang pisan tebihna nya waktos Allah pada ngadamel Nabiullah Adam di mana Nabi Adam dititipan punur kanjeng nafsu. Pada asal mula nama cik sebagian riwayat abdi ninggal dina sebagian kitab dan satu majalis mana itu lepas. Jadi malaikat Jibril gitu anjeuna dina 16.000 tahun teh keterang nami pribadi mung dipiwaran tasbih we gitu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Barang parantos kedep kasebu taun. Bido Allah ya Jibril, hei Jibril. Oh, geuning kalan kaula teh Jibril. Ya dirinya dipiwaran tahmid, alhamdulillah. Sabaraha puluh taun? 10.000 taun. Geus 10.000 taun dipiwaran takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti urang di atas salat teh eta. Panjang parupa, urang teh puluh tilu hayang mudang. Ganjaran malaikat Jibril berita rumah lolos deh. Tak barang paratos gitu jadi tuntunan kula ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gini. Nya malaikat Jibril ningali karena lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesti ari la ilaha illallah abdi uningan tapi Muhammadur Rasulullah Muhammad desa. Oh eta teh lalu mah palakul akhlak mah kalak lamun daya Muhammad kau lah manggil aja gitu. Saha ai Muhammad teh makhluk nu mana? Nah golongan malaikat. Ah lain malaikat. Harita can aya jelema. Nya can aya karek aya makhluk teh karek aya malaikat meureunan gitu. Ai setan geus aya. Hayawan lain gitu lah. Madak ari hayawan jeung jelema teh lah keneh mana aja. So Imam Haromen lah keneh hayawan di jeung Allah. Maka Imam Haromen beruna Imam Ghazali ditaruh sila keneh Allah ngadamal kuda, sila keneh Allah ngadamal lebih adam, sila keneh Allah ngadamal kuda dengan dalil panjang gitu kan. Ya, tapi kade dah, wah itu kan jelema turunan monyet, wah gitu lah. Ayah, neliti saya gini kan ada Darwin. Hah? Darwin, ayo manehanannya turunan monyet. Hari berapa turun Nabi Adam, tapi nya tah barang kitu nya dibentuk dirinya pertama anu dipiwaran jadi panjang ieu caritana nya ya bisa bae kana tapi kana tinatul insan gedenya eta da bisa ujug-ujug kadinya da teu ka hati mah teh nya sulit atuh nyaritakeun anak ada di iya nya engalna Jibril coba copot taneuh ti Allah Taala tina sekian rupa-rupa taneuh nya kamu ke bumi teu narima gitu lan jadi bumi teu narima cek bumi kusabab bumi dibere nyaho yen jelema teh geuning makhluk anu matak ngaruksa
Abi alim Gusti aya juz badan abi di damel makhluk mata karuksa ka abdi. Nyeun bahan di langit-langit mungeun deui. Bumi ge mungeun da asale jeung jelema teh teh. Jadinya malaikat Jibril teh cios. Turun malaikat Mikail. Malaikat Mikail pada nyanak tanah pi jelemaeun. Nya bumi nampi. Kitu nampi. Nya sampai ka Jibril Mikail Israfil Azrail. Matak tepi ka naon malaikat Azrail jadi malaikat penyambut nyawa. Nya engal na. Tah barang malaikat Mikail mah maksa, malaikat Azrail mah maksa. Kuring moal nempo kana masalah mungna aja tapi kuring parentah di Allah bahwa kudu ngadamel makhluk tina juz maneh gitu bahasa di urang. Ngan kaya masalahna nya masalah ieu jelema menjadi bahan di anjeun engke oge buat maot buat dikembalikeun ka anjeun. Matak tadi dinya cenah dinya malaikat Mikail tapi ka ditugas bahwa jadi tukang nyabut nyawa. Ya, jadi anu ngurus nyabut nyawa jelema teh malaikat Azrail. Dimaksa malaikat Azrail mada. Nya akhirna tah ieu ya, numutkeun Imam Jalil Asyuti gitu nya. Jelema min aya di Al-Qur'an deh geuning jelema teh dijenda aya min hama imasnun aya min solsolid jeung satuluy-tuluyna. Jadi saibarat kurang ngadamel batako gitu bata geuning gitu. Ada mal talawengkar, lama kurang ada mal talawengkar di adonan pakai cai tuh di poeket angin-angin gitu. Najelma kayak ibarat gitu. Ku ayah najelma di damal tina tanah, najelma jadi makhluk badan. Mal bisa ngelengit lah gitu. Makhluk badan, kubu-kubu bangkek na, gitulahnya. Dari ayi setan mah jiga-jiga na. Si, ya. Jika-jika ada pugu bangga, ada berarti. Eh jelema ada pugu nggak gua jonda, lama mawat lagi. Malu badan lah. Ayah sene jelema ayah nafsu butuh dia. Usabab jelema tadi angin angin ayah timbulnya cita-cita gitu. Jadi nya ayah cai ayah akal. Tak usabab ayah nam tanahna jelema. Ia ujinat min akhlatin muhtalifah di adonan tina campuran tina komposisi-komposisi tanah anu berbeda-beda fakta bakul wahidin min akhlat fil majun minhu kathoron min al akhlat maka masing-masing campuran ia komposisi ia anu sebagian tina tidio sebagian tidio tanah ia nimbulkan karena dampak-dampaknya anu beda-beda. Itu aya beda-beda. Oh, tina tanah ima watak jadi jelema jadi kieu gitu. Kama yak tadi sukar wal khaluti wa zafaron pisakan jabi ataron muhtalifah. Sakumaha gula jeung cuka jeung zafaron, zafaron teh da kembang nya. Ieu sok nimbulkeun dina sakan jabi teh jajamu jeung urang maramuan-ramuan ieu nimbulkeun kana ataron muhtalifah. Mereka Imam Ghazali dan anjana sajabina di hujatul Islam. Anjana ahli fikih kawitna dina usia 37 tahun Imam Ghazali anjana di hujatul Islam. Ribuan anu ngalapan pangat karena anjana gitu. Imam Ghazali nyampe dina jadi ahli sufi. Anjana oke seorang dokter. Lain seorang dokter Imam Ghazali itu jadi apal karena soal-soal nya ilmu kedokteran mah kedokteran anak masih kena kedokteran baheula meureun dan aya kedokteran modern seperti ayeuna tina ramuan-ramuan. Tina ramuan-ramuan. Janten nya naon teh namina teh nya teh seueur nya para ulama-ulama jadi dokter dan teh Imam Syafi'i dokter. Dokter Imam Syafi'i sajabina teh bisa saur anjeunna nya dina kedokteran Imam Syafi'i gitu. Anu jadi dokter di antawisna mana di Imam Jalil Asyuti. Anu ngenap sargan Akhir Jalalain atau Nabi Yusuf Rewe karang Imam Jalil Asyuti. Asmawan Nandoy dan jadi dokter. Imam Ghazali oke dokter.
Jadi moga-moga cyber sih nggak ya kliniknya kayak iya. Ya rumah sakit cyber. Ya dah perlu komplit. Ya mari kan Imam Syafi'i oke aja deh. Ilmu mah dua aja nah gitu. Ilmu ilmani. Ilmu fikih lil adyan wa ilmu tib lil abdan gitu kan. Tantang Imam Ghazali nyari osden gitu. Tatarnya nyimpan soal ilmu kedokteran lah gitu, ilmu kesehatan. Ya. Sama tak di dia di. Jadi lamunnya Pak ya campuran jadi gitu. Dinasakan jamin dan jamu lah. Campuran gula, campuran cuka, campuran zafaron juga kan ala naun-naun dia. Malah sebagian ulama ayah menyebatkan tamah nikna nih nanti cik ulama sayuran atau lebih karesmi. Saya nimbulkan karena asar-asar anu berbeda-beda. Pama mayak tadi nuzu ilat sifat rububiyah, anak kondosa anu nimbulkan karena sifat nuzu. Nuzu teh harus masa diurang mah jadi merebut sifat ketuhanan. Mana pamisul tibri Allah ngambukan sifat al-mutakabir, sifat gumede. Gumede teh dinisbatkan ke jelma goreng, tapi ke Allah ya lain dari al-mutakabir. Mana dik? Al-Fakhri sifat kumagu, Jabariyah maksa mirusak, menjajah kubil manji wasana lantas sepi alam wal izi sifat mulia wal gina sifat sugi wahu bidawa mil bako itu hayang hidup langgeng wal kolabil istiqlah hayang ngumpulan batur hingga seolah-olah etah jalmah yang ke ana robu umul akhlak kaula adalah pangeran yang lebih luhur. Tayyete wahada ya tasya'abu minhu jumlatun min kamarizun. Tayye dosa anu tina sifatir rububiyah iya. Dan nimbulkan karena sagolongan dosa-dosa gede. Anu makhluk jelma gopalaan. Pohok tina soal etta. Walam ya'uduhan zuluban temerasa bahwa etta dosa. Wai al-mulikatul azimah. Jadi sifat rububiyah upami direbut ku urang ieu al-mukhlikatul azimah karuksakan karuksakan mulai lumayan kal ummahat daftaril ma'asi saibarat biang keladina sakabeh kana lolobana maksiat didinya sifat rububiyah sifat urang ngarembal sifat kapangeranan kitu teh sifat kapangeranan kal sakumaha ku kaula di diperjelas gitu nya diperjelas dina rupi ilmu hikmah diperjelas teh kurang diperlebar bahasana rupi ilmu hikmah mari bila mana di hiji jalma geus aya sifat rububiyah mari pandina dina ilmu sufi lah upami dina eta mah dina ilya dipayun aya mata pertama murid hartosna mah cek urang mah jalma nu dididik para aulia pertama nama jadi sina taubat heula. Terus mana kodiyan depan marulah imam kodiyannya. Aje nama pan kawitnya jalbi baragayul atas tepang sarang tilu hapi jalan kata lagu anu iya maca ayat itu iya maca ayat itu dikanya nah jadi musak itu aje nak torik non sebab kena teh kutol torik kodiyan teh kawitnya teh diurang mana begal tuh. Mana deh Malik bin Dinar. Ma min yaumin illa huwa syaribul khamar. Malik bin Dinar teh aya hiji poe iwati nginum arak. Malah deh di antawisna Malik bin Dinar qadinya. Di antawisna di malah aya salah si deui namina seorang ahli hadis. Seorang ahli hadis, perawi hadis anu kawin anjeunna nuju di sisi jalan gitu. Nginum arak, bade nginum arak, bade pesta arak, ngadaguan babaturan-babaturanana. Mung nujuk itu ngabring, sandring-sandring mung diurang, masarang buruknya, kilap dia binamine. Jadi taros kata jalmine, ari iya saha, oh itu mau hadis, ali hadis. Ya, nyamperkan maklumat yang merenjel mak itu, gitu. Nya soketa jalma memang gitunya bila mana hidayah misnapa gitu.
cekita jama teh naon ari hadis teh paralah dicarioskeun sunnatul rasul coba cenah kaula ngarumu da umur-umuran can pernah hadis anu disarioskeun ku Kanjeng Rasul teh mana gitu pidawu eta ulama idza lam tastahi asna ma syi'ta bila mana anjeun teh era teh era Allah maksudna maka anjeun buat boga pagawean sakumaha pagawean maneh tegasna mah dasarna tapi ka anjeun kitu teh ku sabab teh era Allah dididik kareta kene bedieuna jadi muhaddis ahli hadis da ulama pisah kareta nya asal mah tukang minum arak gitu kan. Jadi teu aya putus asa gitu. Jadi dina hal eta nya ulama-ulama seueur lah teh antara batu bulan. Dina kin dina iya dina panari pelepat dina juz awal apa juz kadua gitu ya. Wah, khusus batu bulan nu manehanna maehan jelema na unggul zaman Imam Hasan Basri gitu. Maehan jelema na unggul oge 100. Maehan jelema na unggul gitu. Tapi bedieuna ajana seorang wali salapan puluh salapan mayahan jelema pada kasaratusna nanyakeun ka hiji jalma ka hiji ustad beureun kitu kuring teh semoga dosa mulai lumayan tong aja jadi takut masalah zina masalah minum arak segala rupa mayahan salapan puluh salapan mun tobat ka Allah kitu naha ditarima atawa moal kata jalma waktu loba teuih sana segitu mah dan ya bari maklum jelema kitu gitu kan. Kadek deh bisa kalian jenjeng bisa ratus. Zaman Imam Hasan Basri, karena saat Imam Hasan Basri nyuruhnya harus tobat. Hasan Basri terang terang beja yang disebut Atbatul Wa'i Atbatul Gulam dan dia juga tinggi sana mina mah bila mana ceri sok disebut ketua ayat Atbatul Gulam dari repeh budak teh cari budak itu gitu gini budak terus eta kujuri budak kujuri nama. Jadang ya enggak nek cek Imam Hasan Basri dosa jelema salagi na can musyrik Allah nyadiakeun pangampuran moal aya dosa ngaleuwihan ti daripada pangampuran Allah moal moal aya nu ngaleuwihan kitu lain moal paling ngaleuwihan pangampuran Allah salagi na teu musyrik mah Allah nyadiakeun pangampuran kitu nah jan mari dosa anjeun sabi dosa na atbatul gulam teh apalah atbatul gulam teh eta nya beres dina panaosan nyampeur jeun abdi geus atbatul gulam. Dari Makassar masih menanjung tempat perlu waktu perlu tempat pulang di dia 16 saat pendidikannya aja di wali rumah ayat doa dan tapi bediona aja nak yaitu kamu tahajud dan ahli tahajud kaulah belajar tahajud aja nanti 20 tahun belajar tahajud itu tadi nak ada itu tadi naknya sana sebelum ajang gitu belajar ibadah dan sampai ke nya belajar tahajud na wukul, buka bumi na wukul, dididik nanti 20 tahun. Sana satu tahun. Mau ngajin nanti putus asa, jadi singkat. Nama pangeten, nya mau ayah dosa, nanti dihapurah. Salah gina kurang, tengin helah. Itu tengin helah, kenapa ngapurah Allah. Bahkan iblis datang, kak, hiji nabi, gitu. Nya, cek eta iblis, kaya tadi di Nabi, lamun kuring tobat ke Allah, Allah yang ngampura mah. Ya bejakin ke Allah. Kata, ya sore eta Nabi, unjukkan ke Allah, ya Allah, iblis dongkap ke Amri, datang ke Amri. Lamun tobat ke Gusti, sesuai sarang janji Gusti di awal pertama kali, sabab pot rahmat di ala gondobi, bahwa rahmat kami lebih tidaklah pada kodom kami, akhirnya iblis, naroskan ke Amri, bahwa salah gila tobat pasti diterima. Nah, amun iblis diterima atau amun apa? Doa Allah diterima. Wain lamun iblis oge. Ngan syarat. Nah, kusabab iblis bahula gitu. Nah, kusabab menung mung sujud ka Nabi Adam. Lamun hayang diterima tobat ku aing kudu sujud deh karena kuburan Nabi Adam. Gitu Allah. Ya, akhirnya dibejakan ku eta Nabi. Ya, kaita iblis lamun anjeun hayang tobat ka Allah diterima. Pasti ku Allah. Nah, kudu sujud deh lah. Karena makam Nabi Adam dia geus maot pada ini. Kumari iblis gitu. Cacat ning Nabi Adam keur hirup, kuring geus mung sujud apalagi Adam geus pae. Gitu madang tiga kimari ieu disebutkeun we. Ieu iblis sadina putus asa. Ya, janten panginten singkat nama lah dina pangawasan ieu jadi Imam Ghazali nyarioskeun
dosa-dosa anu wajib dari tobatan. Memang dosa ayah anu nanti sebagian nanti ayah anu kakiparatan ku ibadah-ibadah lain, kakiparatan ku ya, wudu kakiparatan ku ngaji kakiparatan ku segala rupa. Nah itu kan kemana ini? Nah itu artinya kalau sehari yang penting anu